Wilujeng tepang deui pamiarsa dina acara anu maneh Gentra Kahuripan. Hiji acara anu ngaguar patula-patali hal karohanian dumasar kana pangajaran Alkitab. Bagja tur jamuga sim kuring nepangan pamiarsa, pamugi pamiarsa aya dina berkah Gusti. Pamiarsa, de dinten ieu Gentra Kahuripan bade ngaguar patali sareng dosa sareng panghampura, pamugi tiasa janten berkah kanggo pamiarsa. Namung sate acana mangga tampi kidung rohani anu bade dipidangkeun anu judulna Kanyaah Pangeran. Pamugi tiasa negerkeun iman urang sadayana. Sumangga pasatip. Anjeun nu pinunjul urba kasakuna aya dina hirup kumbu nyarangan urang sadaya. Anjeun nu kawasa asih kasakuna ngaraksa umat manusia Gusti nu maha linuhun. Kanyaah Pangeran maratan jagat kasatiap suku bangsa kaum jeung bahasa. Kanyaah Pangeran taya sudana kersana jaga ngariksa salalanggeunna. Kanyaah Pangeran maratan jagat kasatiap suku bangsa kaum jeung bahasa. Kanyaah Pangeran kaya sudana kersana jaga ngariksa salawanggeunna. Hatur nuhun Pak, ngemutan urang sadaya yen Kanyaah Pangeran teh teu aya saepna nya Pak. Leres pisan. Nuhun hatur nuhun Gusti ngaberkahan. Amin. Mung sakitu pamiarsa kidung rohani anu dipidangkeun pamugi tiasa janten berkah. Parantos sumping narasumber urang anu maneh nyaeta Bapak Purnawan. Wilujeng sumping Bapak, kumaha damang? Nuhun, puji Gusti. Puji Gusti, say. Mohon. Kumaha sawalerna geulis? Puji Gusti Bapak, sae, mohon. Urang oge disarengan ku Pak Harun, Pak. Wilujeng sumping mohon. Pak Harun, oge Pak Satip tadi anu tos midangkeun kidung rohani. Mohon. Papur urang teh bade ngagunemkeun patali sareng dosa sareng panghampura, Pak. Mohon banget. Tang tos tiasa janten berkah kanggo pamiarsa. Amin. Mohon, mangga atu sahan bade ngawitan. Mohon kieu Pak, abdi teh remen ngemut. Mohon. Naha tiasa jalmi henteu kagungan dosa sapertos kitu. Mohon. Salosna emutan sapertos kitu mangrupi emutan anu sae. Penginten cobi emut. Upami jalmi henteu midamel dosa paling sakedik anjeunna kagungan katentreman. Di lingkungan kulawargina panginten upami kaluargi eta sadayana henteu pada marabit damel dosa tangtos langkung rukun laktun tentrem oge kaayaan kulawargina dunya ieu panginten langkung damai upami teu damel dosa. Tapi numutkeun kasaksian kehidupan zaman kiwari komodei panginten pamuhalan kaayaan anu sapertos kitu tiasa kawujudkeun impenan sapertos kitu tiasa ka alaman. Nah, yo hal anu leres-leres pamuhalan komodei numutkeun pangandika Gusti. Cobi urang tinggal gera dina kitab Rum Gusti mintonkeun pamenteuna kaayaan dunya, kaayaan manah jalmi dina Rum pasal nu katilu. Cobi pangaoskeun ayat anu kasapuluh. Rum pasal 3 ayat anu kasapuluh. Sakumaha unggal kitab suci saurang ge taya nu bener. Tah, ieu
numutkeun Gusti ku anjeun, anjeunna nu ngagem sagala rupi kahirupan, anjeunna anu ngapimilik sagala rupi, nyanggemkeun yen teu aya saurang oge anu bener. Janten sadayana tos midamel dosa, pinuh ku dosa, komo deui upami urang nalungtik dina pangandika Gusti sateu acana, dina saparantosna karuhun urang ti gebrus kana dosa. Janten eta anu dicindakeun secara teologis nyata jalmi nyandang dosa turunan. Nyandang dosa turunan kagungan binih, kagungan katiasa, nyanya bahasa dengan kagungan potensi kangge midamel dosa. Malih mah henteu kagungan potensi kangge henteu midamel dosa. Terus pindah pada melan dosa, sirik tea, penginten keheul tea, naha, naon we kita tah, anu kaemut diwujudkeun pisan, dugikeun ka dunya sapertos kieu upami balageur panginten moal aya penjara. Balageur panginten teu perjogi polisi. Nah, eta secara sosial, secara rohani tadi nu sanggemkeun ku Gusti, cobi aos deui ayat 23 na. Rum tilu ayat 23 kabeh geus dosa jarauh ti Allah anu ieu sanyalametkeun. Tah. Dosa sadayana teh kabeh midamel dosa jauh ti Gusti, maksana tebih ti Gusti, mengpar tina patokan-patokan anu ditangtoskeun ku Gusti. Janten hartosna dosa di dieu sapertos anu tos di pedar dina tepangan-tepangan anu dipayun, sapertos upami manah teh mah henteu pas kana anu di sakedahna dituju, tapi mengpar teu lempeng, teu pas kitu mengpar, teu dugi kana patokan anu ditangtoskeun ku Gusti. Ieu maksudna dosa sadayana tos midamel dosa janten hartosna we pangemut sae ngemut upami jalmi teu kagungan dosa, tapi rupina moal tiasa wujud. Kumargi sadayana jalmi parantos tiga ngalaman atanapi kabaud kumargi dosa turunan tea. Gitu kan? Pak Pur, tumali sareng dosa nembe. Mohon. Seueur pangajaran. Mohon. Anu sae jaman kiwari di jami-jami. Anu esina supados jami-jami nyingkahan dosa lah, lebihan dosa. Taeta pamandegan eta kumaha Pak Pur? Saleresna pamandegan eta kalebet sae. Maksadna aya kahoyong, aya naon tiasa disebutkeun oge upaya-upaya ti jalmi supados henteu nambihan dosa. Henteu supados henteu nambihan jalmi anu janten kurban. Henteu nambihan pangitan karepot supaya mugi-mugi aya katentrem. Contohna di mana-mana wae oge boh dinas kahirupan lingkup suku secara tradisional. Panginten aya tradisi-tradisi, aya pangwagal-pangwagal ti sepuh, ulah kitu upami hoyong diajenan, kedah ngajenan, supados tengterem ulah mika hoyong banda anu batur. Eta patokan-patokan anu tangtoskeun piwulang sae eta sareng kitu. Secara nagara aya undang-undang ditangtoskeun tekenging anu upami hoyong diajenan, upami hoyong masihan katengtereman kedah midamalna kieu sagala rupi aya aturan. Jam burang kali sakola oge aya aturan di sakola. Terus pisan terus tekenging pelat harus ulah ngaganggu batur kenging niron. Tekenging niron kumari eta janten kabiasaan ke kana panginten ayeuna niron nyandak barang batur engke tungtungna korupsi. Jeung rupi-rupi. Perkawis eta aturan-aturan kalebet sae. Namung aturan-aturan seperti itu mung secara sosial, secara kekaluargian, secara bermasyarakat, bernegara, cenah kitu punya bahasa Indonesia mah. Namung saresna kedah urang ningal langkung tebih numutkeun pangandika Gusti secara spiritual. Patali sareng niat dina mana cobi urang tinggal saubara perkawis anu dicarioskeun dina piwulang Gusti Yesus, anu disebatkeun piwulang Gusti Yesus di gunung, anu dicatet dina Matius pasal 5 genep 7. Ayeuna urang tinggal dina pasal kalima saubaraha conto. Cobi pangawaskeun Matius 5 ayat 21. Berarti awas ku saha Matius 5 ayat 21 sumuhun.
marane geus ngadenge yen jalma-jalma baheula meunang timbalan kieu. Ulah maehan, anu maehan kudu dihukum. Kontras 22. Ayeuna ceuk kami anu ngambek ka batur kudu dihukum, nyarekan nyebut si belegug kudu dibawa ka majelis agama, nyarekan nyebut si burung manjing siksa seuneu neraka. Tah, sanes Gusti langkung tebih deui ningal kana manah. Sanaos teu kabuktoskeun maehan? Leres. Upami kabuktoskeun maehan urusan pengadilan sanes. Teu kabuktoskeun da kumaha kitu acan maehan, teu acan aya nu janten korban. Tapi upami dina manahna ngagegedur ka ambek ka kuhul ka ngewa ka ijib dugikeun ka nyariosna ge henteu leres ka jalmi sanes. Numutkeun Gusti eta kita teu leres. Padahal numutkeun hukum anu diulangkeun atanapi ditangtoskeun panginten nah hukum sipil teh, nah hukum adat teh teu acan kabuktoskeun. Namun Gusti ningal kana manah? Mana? Hate maneh teu bener tah. Bengkok cuma. Bengkok kitu. Kitu oge. Contohna sanes cobi tinggal dina ayat 27. Cobi ayat 27 nah. Pangapangaskeun. Mun marane geus ngadenge yen aya timbalan kieu ulah ngaranyed. Ayeuna ceuk kami lalaki anu melong ka awewe bawaning ku bogo hatena geus ngaranyed. Tah, kieu sanes maksudna dia memang bahasa Sunda sadinten dikecapkeunana sapertos kitu. Maksudna tiasa upami ngage bahasa anu langkung bahasa sadinten anu langkung jelas ulah ngaranyed, ulah jinah. Tapi saurna jalmi anu mikahoyong kahiji hiji pamegat kahiji istri sapertos anjeun mikahoyong pisan umun jeung si anu kitu kieu weh bobo jeung si anu kitu kieu pangitan timbang jaeun eta tos kalebet ngaranyen janten Gusti ningal kana manahna sanaos teu acan tiasa dibuktikeun saha mana buktina saha korbana saha saksina teu aya teu aya. Kuma kita acan kabuktoskeun tapi saur Gusti manahna teus teu leres. Janten Gusti ningal langkung tebih upami kitu tadi patarasan anu kahiji tadi di Pahareun nah tiasa kitu kinten-kintenna jalmi henteu kagungan dosa rupi-rupi ditinggal dugikeun ka lebet sapertos kieu sapertos anu diwulangkeun ku pangandika Gusti. Wah, pamuhalan pisan. Leres-leres hiji kamustahilan. Kumargi jalmi nyata parantos pinuh ku dosa, tos digebrus kana dosa, emutanana, manahna. Leres-leres parantos kakotoranku dosa. Janten sanaos teu acan katingal dipidamel, teu acan katingal dilakukeun Gusti tos ningal dina manahna. Uwi manahna tos teu leres eta parantos kalebet dosa saur Gusti kitu. Janten dina kahirupan sadidinten sanaos panginten urang teu acan kabuktoskeun nyandak barang anu sanes, teu acan kabuktoskeun urang ngabongkar bumi anu sanes, tapi upami urang parantos mikahoyong aya kreteg gitu tanya aya kreteg waduh jigana amun panto eta molongo urang abus ka jero langsung ngarawel hiji bana kabur jigana mah piamaneun tah sanaos teu asa dilaksanakeun eta tos dosa kumaha emutanna teu leres mikahoyong naon mikahoyong batur balanga mikahoyong batur henteu tarapti tiasa di cana ku urang dina waktos urang ngalangkung mapah di palemburan ya. Aya tangkal buah meni dobot gitu asak deunya wah jika nama ya amun ngajeleng oge okay, ya mah di paledo ku sapatu ge jika nama ragrak ya oke okay, dipurak di rujak damel rujak wah pangitan pinikmatinana eta buah anu sakitu pikabitaeunana satu sana mesti acan kapendak urang ngajeleng satu acan kapendak urang ngajul atau tapi malah daug eta tangkal buah saur Gusti eta emutan terus teleras emutan anak tak janten Gusti ningal langkung tebih patali sarang niat patali sarang parancang sana mesti acan diwujudkan upami tos katingal ku Gusti hal anu sapertos kitu tetep ku Gusti tos kaetang eta dosa kumargi kitu urang kedah leres-leres tiasa disebatkeun urang tos kakurung kumargi aya dosa turunan
kakurung ku kabiasaan-kabiasaan, kakurung ku pamandegan-pamandegan umum. Janten, urang, tiasa janten, patokan patali sarang dosa henteu dosana, parantos nyaeta teh mah henteu jero deui tos deet. Mohon. Seseueur ku kotor tos kotor janten tos deet pisan. Ngadagleg. Ngadagleg. Laras. Kitu pinten? Mohon. Hatur nuhun Pak Pur. Upami kitu panghampura dosa teh hal anu mutlak anu dipriyogikeun pisan ku urang sanes kitunya Pak. Leres pisan. Eta tiasa janten kumargi tadi kaemut pamohalan jalmi henteu midamel dosa. Jalmi teras-teras midamel dosa sanaos teu acan diwujudkeun nembe dina dina mana? Mana hungkul, nembe di niatan hungkul, nembe di impen-impen, di emut-emut, upami kitu, panginten kieu, jeung satrasna, tapi saur Gusti eta parantos henteu leres. Janten anu utami, langkung utami, urang lumeuhis ka Gusti, sumerah diri ka Gusti, nyuhunkeun panghampura di Gusti, ikitu oge. Dina kitab Imamat, urang tiasa ningal, utamina pasal kahiji duking ka pasal katujuh, Gusti tos terang. Yen jalmi pada pasti midamel dosa. Terus di pasihan patokan-patokan upami midamel dosa urang disadarkeun ku Gusti, atanapi aya nu ngemutan ti pihak anu sanes, enggal-enggal urang sumerah diri ka Gusti, urang nyuhunkeun di hampura, aya korban. Kedah korbanna anu ta eta sadayana mangrupi kalangkang kangge korban Gusti Yesus Kristus anu bakal dilaksanakeun waktu sarita teh acan dilaksanakeun kangge urang kiwari pantos dilaksanakeun. Nyata orang sumerah diri nyuhunkeun panghampura kamantena kumargi urang mah henteu tiasa bebas tina gangguan tina gogoda, janten kahirupan urang kedah nyaluyukeun diri kamantena panghampura dosa mangrupi hiji kaperyogian anu mutlak kangge jalmi anu disadarkeun ku Gusti supados urang aya dina kasaluyuan sareng kahoyong Gusti. Oge aya hiji perkawis panginten saya diemut ku urang anu mangrupi piwulang ti Gusti ngalangkungan Nabi Yesaya. Dina waktos Nabi Yesaya ngemutan bangsana waktu sarita anu hirupna oge papalimpang sareng pangersa Gusti diajak ku anjeuna supados nyaketkeun diri ka Gusti supados tarobat ka Gusti ngemutan kumargi ngalangkungan padamelan nyalira ngalangkungan usaha nyalira ngalangkungan ritual-ritual anu dipidamel ku aranjeuna kumargi niatna henteu leres ritual-ritual mung sakadar ngalaksanakeun ritual tapi kajiwa anana spiritualna henteu saluyu. Janten Nabi Yesaya ngajak jalmi waktu sarita supados sumerah diri ka Gusti. Cobi urang tinggal dina kitab Nabi Yesaya pasal nu kahiji. Yesaya pasalna anu kahiji cobi pangaoskeun ayat ka-18 sareng ka-18. Yesaya pasalna anu kahiji. Sumangga bade dipangaoskeun. Ku abdi nya, Pak? Mangga. 18 sareng 18? 18 sareng 18. Mohon. Pangeran Imbalan, hayu urang padukeun. Maraneh teh geus lestreng ku dosa, tapi ku kami rek di sina bodas bersih. Najan dosa maneh nepi ka beureum kawas getih, bakal jadi bodas kawas kapas. Lamun narurut ka kami sagala pibagjaeun nu aya di ieu tanah kumaraneh tangtu kapetik. Aya sabeberapa dua perkawis paling sakedik di dieu anu diwulangkeun ku ngalangkungan Nabi Yesaya. Anu kahiji aya misil upami dosa dimisilkeun hideung lestreng saurna. Upami urang sumerah diri ka Gusti, urang ngadeukeus kamantena ngangkan sagarupi dosa perdosa urang, ku Gusti ditinggal upami pangangkenan eta tobat eta leres-leres saturus sareng manahna. Dijantenkeun bodas. Misil anu kadua beureum. Beureum sapertos getih tiasa ku Gusti dibodaskeun sapertos kapas. Ieu kawenangan Gusti anu mutlak anu kagungan kawasa kangge ngahampura dosa. Janten urang kedah sumping ka mantena, urang kedah dumeuhis ka mantena, urang kedah ngangkeun diri yen urang teh lestreng ku dosa. Urang teu walah kaya ngalaksanakeun kahirupan dina kaayaan anu sae, kadang urang nyuhunkeun hampura ka mantena
ayat piwulang anu kadua anu patali sarang pangangkenan dosa ayat 18 na tadi. Janten upami urang nyaluyukeun kahirupan sareng Gusti diberkahan ku Gusti. Saurna diberkahan dugikeun ka disanggemkeun di dieu sagala pibagjaeun aya di ieu tanah kumarane tangtu kapeti kaala hartosna pangitan urang nampi kabagjaan di Gusti upami urang nyaluyukeun kahirupan sareng Gusti diberkahan ku Gusti tatanena kumari waktu sarita masyarakat agraria janten dina tatanen desa kapeti hasilna aya kasuburan dina jaman kiwari dan diberkahan ku Gusti nya paling sakedik urang sehat langkung sehat margina naon langkung sehat seueur kakeuheul seueur ngaraos dengdem, ngaraos hate panas ku si anu upami disidem teras ieu janten penyakit. Tapi urang bangbrang, henteu nyimpen ka keuheul, henteu nyimpen ka ngewa, henteu nyimpen ka iji, henteu nyimpen ka kapanginten naon teh kitu teh sirik pidik jeung sajabina urang lega laluasa pasti langkung sehat. Tah paling sakedik eta anu kaalaman dina sarira urang. Kitu oge bakal diberkahan kahirupanana. Sepertosan dicariuskin di dia, tatanena bakal ngalaman hiji panen anu saya dina kahirupan anu sanes tukang tani, nah usaha dagang teh, ngadamel teh, anu sakola teh, kumargi emutanna saya dilebet Gusti tangtos aya berkah. Ya janten sanes mung patali sarang spiritual, tapi patali oge sarang kaayaan salira urang. Patali oge sarang kahirupan. Nah kahirupan sari dinten nyata secara sosial. Tangtos urang oge janten berkah kanu sanes. Cobi upami urang kali bageur. Ramana ngaros bagja sanes. Upami hiji keluarga sae di arajenan ku tetang jenis sanes. Wah, ralesepun pangitan janten berkah tak kangge lingkungan anak, berkah kangge pangitan komunitasna, punya bahasa dengan janten sadayana, janten endah tangtos. Pumi ayah dina kahirupan anu disaluyukeun sareng pangersa Gusti. Teh ieu anu dimaksadkeun ku Gusti ngalangkungan Nabi Yesaya. Supados urang sumping ka mantenna, supados urang ngemut yen upami urang ngaraos tadi disebutkeun hiji kamutlakan urang meriogikeun pisan pangampura dosa saanu kagungan kawenangan Gusti. Sumping ka mantenna urang nampi pangampura malih mah nampi berkat. Kitu. Papur. Mohon. Paguna mana mek teh pangitan tiasa dicindekeun yen Gusti Yesus teh juru selamat sakumna manusia. Kinten-kinten tiasa kitu. Kacindekan sapertos kitu salerosna mangrupi kacindekan anu kagungan dadasar. Dadasarna urang tiasa ningal tadi dina pagunaman urang yang sadaya jalmi numutkeun pangandika Gusti tos minabal dosa. Teu aya saurang-urang acan jalmi anu henteu kagungan dosa. Anu kadua sajabi tos dikawasaan ku dosa oge teu kagungan kamampuan kangge ngaberesan kangge ngaberesan dosa diri dosa-dosa eta. Janten urang kedah sumerah diri ka Gusti, nah, Gusti Yesus Kristus anu lungsur ka alam dunya ieu kangge mupus dosa dunya. Dosa jalmi-jalmi sa alam dunya. Tapi kacindakan sapertos tadi sanes lepat mangrupi kagungan dadasar anu kiat, namung saleresna sanes mung sakadar kacindakan teologis. Laras. Tapi ieu mangrupi tuntutan ti mantenna. Yen mantenna memang lungsur ke alam dunya kangge nyalametkeun jalmi kumargi jalmi tos teu walakaya. Yen jalmi teu tiasa nyalametkeun diri kumargi kitu Gusti Yesus lungsur ke alam dunya. Nah, cobi urang tinggal kira dina sabaraha bagian dina pangandika Gusti anu kahiji cobi pangningalkeun dina Matius 20, Matius pasal 20 ayat 28. Pangaoskeun Matius 20 ayat anu ke-28. Semuhun. Kudusa kumaha anak manusia datangna lain rek menta di kaulaan, tapi rek kaulaan jeung rek ngorban kenyawana supaya jelma-jelma anu selamat. Tah kitu sanes Gusti Yesus lungsur ke alam dunya kangge nyalametkeun
jalmi ngorbankeun diri kangge kaslametan jalmi kumari tos terang yen jalmi henteu tiasa nyalametkeun diri. Lajeng anu Yohanes pasal 1 cobi ningal tinggal dina Yohanes pasal ka 1 Yohanes pasal ka 1 ayatna anu ka 29 pangawaskeun. Yohanes pasal 1 ayat anu ka 29 sumuhun. Poe isukna Yohanes ningali Yesus anu rek ka anjeuna. Yohanes ngalahir. Tuh itu anjeuna anak domba Allah anu bakal ngaleungikeun dosa ti alam dunya. Tah, kitu sanes. Ieu mangrupi katangtosan anu tos didugikeun boh didugikeun ku Gusti Yesus langsung dina pasal 20 Matius tadi. Anu didugikeun ku Yohanes Juru Baptis sate acan Gusti Yesus Kristus ngawitan ngawulang. Janten tos tikawitna aya rarancang aya pangemut ti Gusti yen Gusti Yesus Kristus nya juru salamat kangge nyalametkeun salam dunya. Upami tadi mangrupi kacindakan teologis eta henteu lepat, namung patali sareng Gusti Yesus juru salamat sanes mung kacindakan teologis tapi da dasar pangandikana memang partos kitu. Terus ditangtoskeun kangge kasalametan dunya, kasalametan jalmi, kumargi jalmi teu mampu nyalametkeun dirina ku anjeun. Kene-kene kitu. Hatur nuhun pisan papur nuhun. Mohon hatur nuhun pisan papur. Leres-leres ngaberkahan mohon urang diemutkeun patali sareng dosa tapi oge panghampura ti Gustinya tangtos anu eta endah pisan. Pemirsa bilih aya patarosan ti pamirsa patali sareng paguneman danget ayeuna tiasa nge-SMS ka nomor telepon anu diserat di layar kaca sewang-sewangan. Pemirsa oge tiasa ningal paguneman danget ayeuna dina YouTube. Pamugi tiasa janten berkah kanggo urang sadayana. Papur, urang bade mungkasan dina doa paguneman danget ayeuna. Mangga atuh urang bade ngadoa sasarengan. Nun Gusti nuku abdi sembah di lebet nami Gusti Yesus, abdi ngahaturkeun nuhun kanggo paguneman danget ayeuna. Abdi muji syukur upami Gusti masihan uninga ka abdi yen abdi teh jalmi dosa. Tapi oge Gusti masihan lelongkrang kanggo abdi tiasa nampi panghampura dosa kumargi memang abdi peryogi panghampura eta ti Gusti Yesus Kristus bae. Gusti abdi ngadoakeun danget ayeuna kanggo pamirsa anu teu damang pamugi ku Gusti diragap dipasihan kakiatan kasehatan tiasa damang deui di lebet nami Gusti Yesus. Oge kanggo sadaya pamirsa anu nuju ka beungkeut ku seueur masalah pamugi ku Gusti oge dipasihan kaunggulan. Tiasa unggul tina sadaya masalahna. Hatur nuhun Gusti, hatur nuhun. Abdi ngadoa di lebet nami Gusti Yesus Kristus. Amin. Amin. Hatur nuhun. Gusti ngaberkahan. Sami.